Harga kedelai anu mangrupa bahan utama keur nyintahu jeung tempe di Kabupaten Sumedang beki apung-apungan. Dina emprona ngajolna harga kedelai teh karandapan tisaprak 2 bulan katomperkeun. Antukna sakumaha produsen tahu sate kapola nyeunan produkna, najan jumlah produksi tahuna dikurangan batan sasari. Sakumna produsen tahu Sumedang anu pernahna di Dusun Giriharja, Desa Kebonjati, Kecamatan Sumedang Utara, Kabupaten Sumedang, kapangeruhan ku ngajaulna harga kedelai anu mangrupa bahan utama keur nyieunan tahu jeung tempe. Eta produsen tahu teh kapaksa ngakalan eta kaayaan sangkan waragan produksi nah henteu pati ngajaul. Salah seorang produsen tahu jejeh ngeceskeun naikna harga kedelai teh karanda panti saprak 2 bulan katompernakeun. Eta hal teh ngabalukarkeun jejeh kapaksa ngurangan jumlah produksina. Ilaharna dirina ngolah 4 kintal kedelai, ari ayeuna ukur 2 tepi ka 3 kintal sapoe. Samemehna harga kedelai nitih 670.000 sakintal, ari kiwari hargana ngajaul tepi ka 1 jutaan saban kintalna. Naikna harga kedelai teh mangaruhan penghasilan produsen tahu. Samalah sawatara di antarana nandangan rugi, dumeh teu mampu nutupan biaya produksi. Oh, gimana ya kalau kita kedelai terus naik, terus hampir sehari hampir 2.000 ya naiknya. Tapi itu enggak keseimbang gitu dengan penjualan. Iya. Kan dan tentu kalau yang jualan itu ada yang ngomel gitu. Ya. Untuk harga awal sebenarnya kedelai itu per kilonya berapa, Bu? Per harga kilo? Awal sebelumnya 7.000. Iya. Kan sekarang 9.5 itu. Hampir naik tiap hari, Pak. Hampir naik tiap hari. Iya, tiap hari 2.000 gitu. Upama harga kedelai beki apung-apungan, dirina ngerong produsen tahu jeung tempe di Kabupaten Sumedang bakal eureun produksi keur saheulaan. Samalah rea produsen anu diirong bakal bangkrut. Eta produsen tahu miharep, pamarentah sagancang nanya tabilkeun harga kedelai sabihara sabihari deui. Diki Guntara, Bandung TV.